Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lejeng enjing, selamat pagi enjing enjing. Tong poho ngopi pemirsa biasa. Yo naon yo. Wah, kulo sampo kahanapkeun teu sopan. Teu sopan kehalangan artis teh. Teh tingali artis. Cicing aya artis iya yo anak muda yo pemirsa. Kurang kenalan heula. Keuna urang mah. Aduh, pemandangan eta tah. Kenal lah yang ada di kandang domba, iya iya. Kang nami teh saha Kang? Jajang. Kang Jajang, kawi di mana? Di Tasik. Kota. Tasik, Tasikna di mana? Kota mah Tasik, tapi Jatiwaras kecamatan. Kecamatan Jatiwaras. Hmm, desa Salop, di desa Ciwarak. Desa Ciwarak. Muhun. Dalam Mekar. Ciwarak, Jatiwaras, Tasikmalaya. Muhun. Alhamdulillah, silaturahmi. Terus ngopi acan. Terus tadi sarapan nasi kuning. Oh, tarang ngopi. Tara. Oh, tarang ngopi. Ngarokok. Itu. Oh, seluruh. Alhamdulillah. Terus Kang, Kang Jajang, geus kulargaan teh acan. Alhamdulillah terus. Sabaraiji murang kali? Teu aya. Ngantunkeun ya bari kaguguran. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Demi promili. Ayeuna teh nuju proses deui. Mudah-mudahan di mana ayeuna? Di Simpang Dago, Bandung. Simpang Dago Bandung di naon? Percetakan. Oh, percetakan. Jauh-jauh di Tasik ka Bandung yang sangna kumaha dongengna ieu? Lah, urang sepuh maninganan cenah daripada di lembur, sope ngoreh nyalira. Oh, gitu. Samemeh ketemu. Iya. Ya, gitu. Terus ieu tiasa calik di dieu kumaha dongengna ieu tiasa ujug-ujug anjing-anjing narojol ka saung tani. Masih kene rebun-rebun pemirsa abdi tos di kandang cenah ieu motokeun gerbang kumaha ieu masih dikunci tos aya di dieu. Sekantenan bari ngalangkung we hayang mesera anak domba. Anak domba sabaraha hiji gaduh domba di itu? Mae hiji si jalma tapi nu bapa mah aya 7 di domba kacang. 7 teh aya jalu aya bikang. Mohon. Oh, teras ari nu nyaliran mae gaduh jalu hiji. Mohon. Petetan. Mohon. Oh, gitu. Terus saha nu ngaritna? Bapa we heula. Bapa we heula. Nitipkeun jeung bapa. Mohon nitipkeun. Oh. Gitu. Nah, make resep kana domba pan digawe mata dicek bapa ge babari hasilna, babari artosna, ngajual jasa, jadi batik kabeh. Mohon. Resep teh alit kan ningali bapa ge ngurus domba gitu. Miring sok miring ngarit tunggul. Oh, ngurus mangan teh tapi. Oh. Ngarit teh sareng marah bungkul. Sabar alami bapa ngurus domba ditu? Abdi teh alit tetepna. Oh, Kang Kang Jajang keur alit teh bapa geus ngurus domba. Mohon atos. Oh, jadi meureun geus kahadasan tinu ladang domba nya. Atos. Nyakolakeun budak naon. Jiga na ngawinkeun ge aya ladang domaan. Da abdi teh genep saudara. Oh, gitu. Sabaraha lain naungan konten dugi ka aya dua tilu sasihan lah. Tilu sasihan. Sok komentar aya teh. Pasok ya. Amin amin deh unggul. Oh, gitu. Nah, make make hayong ka saung tani rek meserna sabaraha 20 ekor. Ai jewe diajar ngaleh. Oh, iji. Sugan dana-dana ninganan. Sugan rek 20 ekor. Ya ada nyicil we. Masih ragu asal nama bisa itu hiji gitu mohon hanya biasa lah hiji lah seherman yang pilih biasa. Oh gitu. Mohon. Ya diajar wetin mulai dari yang kecilnya. Mohon. Kudu ujug-ujug hayang ageng. Mohon. Anu agengnya dah letik hela Kang. Mohon. Ujug-ujug anu ageng bisa langsung jelek gede. Mohon. Bahkan lawan meser doma ageng model gitu geta. Apal parabna di batur mah kadang-kadang di urangna kalah jadi begeng. Mohon. Itu mentak diajar memang final alit adaptasi nanawan siap mental itu insya Allah siap eh? Pak insya Allah siap barang hirup ya kan? Mohon, banyak cerita mohon. Kamari ayo nukitu ayo nukia konten mohon, kamari atas. Abdi kaci anjur nih kan mohon tinggal lihat jadi kudu siap kudu sadar siap, karena kodo jeng kodarnya mohon da iya mah bagian dari ikhtiar mohon, mohon. Jadi ikhtiarna anu menang di pahalaan mah amin lain insya hasilna mohon mohon. Hasilna mah walaupun secara dunia na teu kekengingan misalkan tapi urang aya dina kaikhlasan miara domba pepe domba na gagal tapi urang na ikhlas rido ya mudah-mudahan jadi kasaean kan gitu nya da lain hasil nah hasilna buat rezeki na tinu lain mohon, mohon. Ya bentukna kan macam-macam muji jalmi mah
Mohon. Ya termasuk ternak, ai ternak mah da domba mah aya aya parentahna nya. Mohon. Ai sakalieun urang komo Kang Jajang kan can gaduh murang kali. Mohon teh can. Nah, sugan kayak gaduh budak. Mohon. Hayong Eka hayong naon ge? Gampil. Nya gampil teu kudu meser, gaduh nu nyalira, dianggap ku nyalira. Hayong kurban naon saumur hirup ah. Saumur hirup mah nya teu ngasaan kurban. Mohon. Cing nyobaan mah meunang ngingu, meunang nernakeun nyalira terus dikurbankeun kumaha rasaan. Insyaallah hayong eta ge, Pak. Nya kitu. Nabi Ibrahim ge ngurbankeun anakna nu kaikhlasan. Hanya urang ingu domba ku sorangan ti leuleutik terus sak dibikeun ka batu dikurbankeun kumaha perasaan ye kan kita ari gaduh domba mah minimal da mah bisa kurban ku manuk ku hayam mah bisa akekah ku hayam ku manuk ku lauk moal ku domba atau kambing kan gitu jadi kadinya we lah aya nu penglengoh mohon mohon tungtung diajar ditungtung yang celengan nah kalau aja pamatahan asa ka adi teh ditampi ditampi bagus ya iya do mana pemirsa ngajejehkeun Kang Jajang ya nyesuaikeun budget hayang doma alit hoyongna mah doma alit lin mohon doma alit teh anakna nah tapi dibere nu ageung harga sakitu dibere nu ageung ieu daraan yang siap kawin siap produksi anu iya anu riben sengaja dikasih nu hitam di sekitar matanya tah ieu pemirsa tulang-tulangna mah gede tuh sareseg domba mewah tah nu iya tulang-tulangna mah ageung big tuh suku-sukuna sareseg ya mah nyobaan ngajimatan nyesuaikeun budget we tah ieu ngan ngamuncang tapi tong hariwang domba ngamuncang jeung anu tanukan rangai kieu kadang-kadang nyitak tanduk mah daripada jeung kieu sok sae nu kitu Kang. Mohon. Sae nu ngamuncang kieu. Moga-moga. Lintuh badag domba mah. Diringkus wae ieu teh. Diringkus wae, Pak. Siap, diringkusna mah urang ka ditu deui pemirsa. Ya itu romana pemirsa, mumpung paginya perjalanan masih jauh Kang Jajangnya. Mohon. Kebujeng panas. Mohon. Panas ka urangna, panas ka domana. Mohon. Keun wae diringkus rada geraba gurubug mah rada ditahan we. Mohon, mohon. Nah, kitu we. Mudah-mudahan mah cing mulus rayo berkah salamet akangna oge aya dina salamina sehat digampilkeun rezekina hatur hatur nuhun tos tiasa silaturahmi ka saung tani. Siap, sami-sami. Nah, kitu cing jadi barokah sadayana amin. Nyakeun namana nampel kana cing barokah. Amin. Sadayana aya ya dibuka biasana. Oh. Naongan konten saung tani. Ada regdeg ye. Heeh, ada regdeg hiji pamiasa tapi meunang kaos. Aduh. Tuh, sakuran bae hanapkeun tah. Bae hanapkeun sakedik tah sakit. Tah kitu kan ganteng beuki kasep we indung budak beuki geugeut jaba soleh. Ya gitu pamiasa urang ngaringkus siladoma salam ngarit. Waalaikumsalam. Salam beternak, mangai ternak tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuh, pemirsa. Si Riben dibawa akhirnya ngamuk-ngamuk san biasa tamang. Tuh. Mudah-mudahan mulus itu baranahan, cik. Leleyan. Beral nyi. Umara. Nah, pemirsa bentuk tanduk ngamuncang teh begini tuh. Ieu teh aya ngabendul tuh, gede sagede. Ieu bahan tanduk tapi teu keluar. Jika mumuncangan disebut ngamuncang atau ngabendul tuh. Sok bagus nyitak tanduk biasana jarang ke leher. Bebenah heula, bebenah heula. Jukut garing ge tingali pulungan. Tuh. Beuri. Karunya. Tah. Berarti sehat domba kieu mah. Kitu we domba mah tuh. Tuh, sehat. Resep nyatuna kayak kan tuh
Sok angkat. Angkat tuh. Cobaan sih diangkat pemirsa. Sok simpan heula. Berat dah leuwih ti 30. Kela urang pernahkeun. Ini pemirsa biar bisa terkontrol nyimpen di depan jarak jauh ka Jatiwaras Tasik. Beral pileuleuyan cing ngulus rahayu berkah selamat. Baranahan. Hati-hati nya Kang nya. Tah ka kontrol teh kitu. Nya ka tang euy. Naon urang nya? Kela atuh. Assalamualaikum. Cing baranahan. Sukses diajar terus amin.